Disagen eta cuaca ekstrim anu tepi ka 7 derajat Celcius ngabalukarkeun mangratus raktur hektar lahan tatanen sayur di Kecamatan Kertasari Kabupaten Bandung raruksak. Samala eta patani di rong bakal ngarandapan gagal panen tur nandangan rugi tepi ka mangpuluh-puluh juta. Hawa ekstrem anu narajang lalawak Kertasari Kabupaten Bandung jero saminggu katompernakeun anu ngalantarankeun ibun es kalawan suhu tepi ka 7 derajat Celcius ngabalukarkeun mangratus-ratus hektar kebon kentang jeung bawang daun milik warga raruksak. Catang turta daun kentang barku tepi ka garing kawas kaduruk. Kukituna produksi sayur di eta lalawak nyirorot batan sasari. Sakumna patani di erong bakal ngarandapan gagal panen. Rusak parah. Akibat apa itu? Kebun. Itu ketumbuhannya kayak gimana kelihatannya? Ya, pada itu pada apa? Pada busuk. Busuk. Daun-daunnya gimana kering? Kering. Di Namprona, hawa ekstrem anu tepika mucunghukeun ibun es, mangaruhan penghasilan patani, utaman anu ngagarap lahan tatanen di daerah gunung. Pangna kitu eta patani nandangan rugi tepi ka mangpuluh-puluh juta. Kukituna eta patani miharep bantuan binih ti pamarentah Kabupaten Bandung saganjangna. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.